Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawalah wa man tabi'ahu bi ihsan ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Allahumma ftah alaina futuhal arifin, Allahumma ftah alaina futuhal arifin, Allahumma ftah alaina futuhal arifin birahmatika ya arhamar rahimin, walhamdulillahi rabbil alamin. Liridaillahi ta'ala wa lisyafaati rasulillah wa likaramati awliyaillah wa limaunati ulamaillah syai'un lillahi lahumul fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbi ighfir lana wa liwalidayna. Alhamdulillah, dina dinten Rebo kamari pasantren nampi kareus nampi kapingahan di paparinan sawah wakaf 50 batang di Pak Haji Wahyu Hidayat sareng ibu 4 Fatmah Bu Haji 4 Fatmah raina Pak Haji Oto. Anjeuna suami istri ngawakafkeun 50 bata anu komplekna di Kebon Jati. Mung masihan catatan anjeunna bilih Masjid Peryogi saurna. Peryogi mangga bade diartoskeun kanggo ngalajeng pembangunan masjid. Alhamdulillah, pidoana mudah-mudahan ditampi eta wakaf di Pak Haji sareng Bu Haji 4 ku Allah Subhanahu wa taala digentosan nu langkung seueur. Ya mudah-mudahan sing janten wasilah kanggo aranjeunna sakulawargi tambih-tambih kabarokahan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi
Fatihah kanggo nu ngantunkeun Jumat kamari nyaeta Bapak Sukanja, mudah-mudahan husnul khotimah. Berkah Fatihah kanggo nu teu damang mugi enggal sehat, khususna Bapakku Opik ku Banjarsari nembe uih di rumah sakit, mudah-mudahan nara sehat tiasa gabung di ngaos sareng urang sadaya. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Taufik billah amin. Mudah-mudahan orang dijabah. Hadirin jamaah kajian hikam rahimakumullah. Mangga urang lajengkeun masih hikmah anu dinten kamari, hikmah nomor sabaraha itu 158. Wa adamu sidqika jeung teu aya benerna anjeun bi ubudiyatika dina sifat kahambaan anjeun. Li anal qabdo karena saenyana merenggut rupak indal man'i dina nalika dicegah wal basto jeung bunga indal atoi dina nalika dipaparin eta min alamati baqail haddi tina sapalina pirang-pirang ciri ayana had ayana ambil bagian wal amali jeung migawe jeung amal ala nailihi kana menangna itu haddi wa bari ari itu baqaul haddi wal amali ala nailihi eta munakidun anu ngadobra anu ngabedah lil ubudiyati kana sifat kahambaan indal arifin munggu ulama ahli ma'rifat. Paman mangkasing saja mawajada anu manggihan mandalika kana itu alamat pal ya'rif mangka kudu apal man ada masjidkihi kana teu aya benerna man bi ubudiyatihi dina sifat kahambaan man wa naun sanyana man eta tufailiyun ubudakeun baina ahlillah dipayundeun ahli Allah bi idaatihi dina pangakuanana itu man maqamatihim dina martabatna itu ahlillah. Isinnya ai urang ngaku-ngaku hamba Allah padahal masih bubudakeun. Wa huwa bari ari itu man etalam yu ahli lain ahli laha kana ubudiyatihim bal balikal hasilu ari anu hasil indahu munggu itu man eta mujarradu dakwah ukur wungkul pangakuan. Naam bener kitu katerangan ingkana lamun kabuktian naon qabduhu rupok nakman eta khaufan karena mikasieun
min adami sobrihi tina teu aya sobarna man wa muqawamatihi jeung nyandinganana itu man lil qahril ilahi kana pamaksa nu bangsa pangeran paya sulu mangka hasil indah mungguh man naon ba'du dojrin saware ngarasula wakana jeung kabuktian naon bastu hubungahna man di adami wukuhi kana daya tumbana man pidalika dina itu dojrin tapi mangka eta tetep dina itu dalik i'tina pun ari ngarep minal haqqi ti pangeran bihi kaitu man hai sulam yuwa ki aku sakira-kira tetumi baitu man fi amrin dina hiji urusan yusawisu anu ngawaswaskeun alaika itu man naon halut hal yuasu ngawaswaskeun itu amrin alaika itu man halahu kana tingkahna man lam yakun teu kabuktian itu amrin yusawisu alai eta dalilan jadi dalil alama kana perkara dukira dicarioskeun ieu man di anal arifin kana sanyana pirang-pirang anu ma'rifat eta labuda temenang teu eta kudu min baqoya syai'in tina tumetepna sesuatu min basyariyatihim tina sifat kamanusaanana itu arifin eta makanuna anu ngamungkinkeun nu ngongangkeun ieu sifat basyariyah bihi kana itu se min mukhalatatil khalqi tina lantaran cacampuran jeung makhluk wa man jeung saja malazim anu misti naon al basyariyatu sifat kamanusaan waman wamin lazimil basyariyati jeung eta tetep tina lazim na sifat kamanusaan dalika ari itu dicarioskeun pal khitobu mangka anu dipituturan al madkuru anu dicarioskeun ma'al muridin eta sartane anu ngarepkeun kabeh kana deus ka Gusti Allah. Hadirin jamaah kajian hikam rahimakumullah, masih tentang sifat kahambaan anu cacat kusabab sifat bubudakeun. Mata kunta ida watita basato kal auto irawai anjeun kabuktian di mana dibere maka eta pamere ngabungakeun ka anjeun atoh ka anjeun ngadua diijabah cita-cita tercapai naon direncanakeun sukses teu aya kegagalan basato kal ato wah urang teh meuni berbunga-bunga ato bunga wa ida muni'ata di mana anjeun dicegah ngadua teu diijabah cita-cita teu terlaksana rencana gagal total kobado kalman man merengut kena ngadua can diijabah sakahayang merengut juga nu putus asa pusing bingung mun urang ceramah nu ngagugu karena omongan urang ngajak nu
nurut karena pangajak urang merenggut we kobado kaleman pas tadilla bidali maka eta teh bukti kusabab eta kusabab bunga ku dibere bunga ku diijabah sakahoyong merenggut kusabab teu dibere merenggut kusabab doa teu diijabah sakahayang ala subuti topuliatika karena tumetepna sifat bubudakeun ka anjeun wa ada musyrikika jeung can bener anjeun teh min ubudiyatika tidak sifat kehambaan anjeun mun anjeun sebagai hamba Allah ulah kitu mun cek bosan mun anjeun sebagai hamba Allah ulah kitu ai urang ngaku hamba Allah mah serenkeun we ka Allah rek dikumaha-kumaha ge langkung Gusti ek dipernahkeun dina naon wae ge teu langkung Gusti rek dibere sakahoyong mangga nu jadi bunga lain kusabab pamerena rek teu dipaparin sakahoyong mangga teu matak merenggut kusabab teu dibere da urang mah dharma ngajukeun anapun diberi jeung teu na pengajuan teh kumaha kebijakan Gusti Allah tiasa urang amek-amekan ka Allah mun urang geus sadar kana naon rupi kelemahan diri nalika urang ngadoa da dititah urang mengadoana soal ijabah mah kumaha Gusti diijabah jeung teu diijabah teu matak merenggut ka urang ciri urang teh geus mimiti aya sifat disebut hamba Allah teh terus mulai nampak usaha nalika menang duit jeung teu meunang duit teu goreng sangka ka Allah da urang mah sekedar hamba Allah rek dibere beureung pantes teu dibere oge pantes da urang teu boga perjanjian naon jeung sasaha oge cok geura emutan naon hakna urang ngambek nalika urang teu hasil urang dagang apa jeung pembeli aya komitmen poe eta rek barang beuli kan teu dikiring ku Allah sina balanja ka urang kan nalika urang ayeuna jual beli misalna gagal teu kudu amek-amekan dina hal eta urang sebagai hamba Allah antosan we kumaha nu bakal ku Allah dikerjakeun ka urang nalika urang merencanakan sesuatu heke teu terjadi teu kudu merenggut da urang mah sakadar hamba Allah nu punya rencana anapun keputusan maslahat jeung manfaatna Allah nu gaduh eta nalika urang memiliki keinginan ternyata tidak tercapai ulah jadi amek ulah jadi putus asa ya Bapak Ibu urang teh hamba sahaya hamba Allah ari Gusti Allah adalah raja urang dunungan urang ulah urang ngatur-ngatur Allah tapi Allah nu ngatur urang lain urang anu ngatur Gusti ijabah 2 poe di nya mun teu 2 poe di ijabah aduh abi kecewa Gusti pokona Gusti abi ngadoa hoyong digugu ya mun teu digugu abi kecewa Gusti ya oh lamun abi geus kecewa tahu rasa Gusti nah make ngancam ka Gusti ya urang teh hamba
dibere di alas ku Allah. Urang teh lain bos anu ngatur-ngatur pekerja. Maka Allah itu dudungan orang lain karyawan orang. Ulah salah menempatkan posisi. Ketika kita memohon sesuatu, hasil jeung henteu eta permohonan nyawa selain mereka Gusti Allah. Ketika Allah memberikan sesuatu keputusan, terima. Keputusan itu sesuai jeung kahayang apa teu sesuai? Tembongkeun sifat kehambaan. Ngalamun orang maksa mereka doang, pokoknya kudu Gusti menjadi ijabah abi mah tahu deui lah rasa pokoknya mah Gusti ada sesuatu yang bakal dilakukan. Emang Allah kapangaruhan ke siku omongan kitu. Moal. Ngemut tadi ya kasadaya. Nalika dagang urang teu hasil, nalika buburu urang teu hasil, nalika ngalamar kerja urang teu hasil, nalika ngadua urang can diijabah sakahoyong, nalika urang boga rencana teu sesuai dengan apa yang direncanakan, saketika teu aya hak pikeun urang memprotes ka Allah. Saketika teu aya hak kalau urang pikeun nyalahkeun Gusti Allah. Saketika teu aya hak kalau orang menuntut Allah. Kenapa? Karena kita semua hamba. Nalika orang ngagaduhan jiwa nu eta selalu berhusnudon ka Gusti Allah, selalu berbaik sangka ka Gusti Allah. Ciri urang teh geus dewasa, kehambaan urang teh geus mulai matang. Urang ngarencanakeun A tapi ku Allah teh teu dipaparin. Timbul perasaan, oh pangna kitu ge merencan waktosna. Allah memandang orang belum layak. Seueur kan rumah tangga can boga turunan. Ngadua mah ngadua, ikhtiar mah ikhtiar, tatamba mah tatamba, nyareat mah nyareat, tapi can dibere wae. Ulah goreng sangka. Sebagai hamba Allah anu dewasa, sebagai hamba Allah anu matang dina pemikiran, teu kedah goreng sangka ka Allah. Komo ngomongkeun sifat kesombongan, komo ngomongkeun sifat kesombongan maka Allah. Nah Gusti abdi teu dibere we turunan ku Gusti. Padahal kan abdi ge mampu Gusti ngurus budak teh. Padahal abdi ge mampu Gusti ngurus turunan teh. Batur ge nu sahana pun abdi geuning dibere, mah nya abdi nu saluhurna teu dibere. Itu sifat kesombongan. Batur ge geuning anu milik rezeki sahana pun abdi dibere, mah nya abdi cenah saluhur mah teu dibere. Itu sifat kesombongan. Dan mampu jeung teu mampu bukan urusan kita, tapi urusan Allah. Allah menilai. Tekenging aya sumudon ka Gusti Allah, tekenging aya awan sangki ka Gusti Allah. Sebagai sifat hamba Allah anu sampurna, hamba Allah anu sehat, hamba Allah anu dewasa, tekenging aya goreng sangki ka Gusti Allah, walaupun apa keputusan nu ku Allah dipaparinkeun ka diri. Li anal qabdo indal man'i. Nah karena sanyana merenggut dina nalika dicegah pamere ku Allah, wal bastu indal ato jeung nalika jemba nalika bungah dibere paparin, min alamati baqoil hadi tina tanda-tanda urang ikut ambil bagian maksa ka Allah hayang dibere sakahayang urang. Wal amalu ala nili jeung digawe hayang hasil ke naon anu hasil urang. Ke dina nalika hasil teh tuluy we di aku. Ieu teh ladang doa, ieu teh ladang
kerja keras urang, ieu teh ladang capek urang, ieu teh ladang pinter urang, ieu teh ladang cekatan urang, sagala diakukeun. Eta anu sabenerna mah sebuah kesalahan besar pandangan ilmu sufi nalika urang dihasilkan sesuatu kemudian mengaku eta teh ladang urang, ieu teh hasil urang, ieu teh gawe urang. Eta teh sifat model kitu teh wa huwa manaqidun lil ubudiyati indal arifin, ngabatalkeun kana sifat kahambaan mungguh ulama ahli ma'rifat geus lain hamba jama model kitu. Jadi emutan bapak-bapak, ibu-ibu, dibere naon wae keputusan ti Allah, ulah aya perbedaan nalika dibere sakahayang jeung teu dibere sakahayang. Bungahna ge lain bungah peda pamerena, ulah jadi merenggut ku teu diberena. Da urang teu apa rencana Allah naon. Geuning ai budak masuk kitu ambek-ambekan. Budak leutik kakarek umur 6 tahun minta duit ka bapakna hayang 10 lamar anu baleureum 100 ribuan. Bapak ukeun acis dibere duit 2000 sanes nu ieu hayang nu beureum nu mana tah ieu 100.000 is nging ieu mah hayang nu eta nging ieu mah tah ieu bae tambahan deui tambahan 2.000-an 2 lembar gogoleran budak alim ieu mah hayang nu heuras ieu mah lalepet. Iya mah anu mama gua isi mama dibere ai abi henteu budak teh marenggut budak teh ngambek sebab pamerena teu digugu pamenta teh teu digugu. Apakah orang sebagai bapak keheul ka anak nepi ka anak minta duit nu baleureum teu dibere sanes? Apa orang benci ka anak mbika minta duit kukuleran hayang nu beureum teu dibere? Henteu. Bahkan berharta kolot harta anak ngan kunaon atuh eta kolot teu mere anak pira kana minta. Jawaban pasti aya dina pikiran kolot sewang-sewangan. Dai budak umur sakitu berencan layak mamawa ulin duit anu sagede kitu. Lain moal dibikeun nyai, lain moal dibikeun kasep. Mesing leuwih ti kieu ge kok asa geus waktuna. Ayeuna mah da hidup can waktuna. Wayahna we mawa ka dibere. Nganda budak karana ge kalakan nyarekan ka kolot, ngambek ka kolot, goreng sangka ka kolot. Si bapa mah koret, si bapa mah galak, si bapa mah teu mere teu nyaeun ka neng, teu nyaeun ka asep. Sagala disebutan. Tah eta teh seperti urang ka Gusti Allah, mun urang maranggut jiga kitu sakal ku Allah teu dibere sakahayang, lu nyarekan ka Gusti Allah. Allah mah sistem ka urang mah. Allah mah teu adil ka urang mah. Allah tah eta teh budak. Ku kolot kita tara diantep, tara dicara diantep we sina gogol kaleuh resep ku gogoleranana eta teh. Budak ku kosehan ceuk indungna. Si bapa cenah budak kala dielek resep geun wae. Dan lamun anu gogoleran ceurik hayang kok minta sesuatu kalau can dibere wae tuluy goreng sangka amuk-amukan ka Gusti. Wah, Gusti teh diantepkeun, diantep lah resep amuk-amukanana. Padahal umurna geus 70 tahun di pandangan Allah mah budak we. Padahal geus nini-nini gitu. Tapi di pandangan Allah mah budak. Cik urang terang teu. Karena naon sabab napangna kolot teh mere duit ka budak 1 juta pada budak hayang duit 1 juta. Keuleun teh kolot ka budakna. Benci teh kolot ka budakna. Kunaon atuh pang teh dibere? Can waktosna.
apalagi teu budak bahwa eta kolot boga pikiran gitu. Teu, anu dipikirkeun ku budak mah naon be? Koret teh kolot teh minta kitu dibere itu. Budak lalaki kakarek umur 4 tahun nyekol bedog du bapana anu paragi ngalaan awi nu paragi ngalak suluh nya gede nya seukeut ieu cara moal. Bu araya lamun ibu gadung orang kali pameget umur 4 tahun keur resepna heureun kedewek nyekol bedog nu bapana nu gede nu panjang nu seukeut kira-kira ku ibu dicara moal. Ibu mah teu nyaheun ka budak. Ceuk budak. Si mama cenah bedog meuli teu meunang dicok. Indung nyaram lain keheul, indung nyaram lain benci, justru indung nyaram teh balas. Nya. Kalau ka dibere teh peso nu butut. Ieu sep ieu, cek ieu. Tah ieu. Kodol, hidung, tai hiangan. Lah ali moyong ieu teh. Ai bedog alus kada alus seukeut. Alus seukeut kunaon nu alus dibikeun? Pasti bapak bakal tahu tujuanana. Sabab bisi cilaka. Bisi cilaka. Lamun budak leutik dibere sakahayang manehanana bisi cilaka. Bere benu ieu. Budak pasti bakal goreng sangka ka indungna, mamah koret, mamah teu nyaah. Itulah sifat kehambaan kita. Ketika orang goreng sangka ka Allah pada Allah teu mere. Batur geus ka Mekah ai urang can mangkat wae. Batur geus kaduga umroh 2 kali sewang ai urang can hiji-hiji acan. Batur geus kabeuli deui mobil, kabeuli deui motor, ari urang teu sapeda butut-butut acan. Oi batur geus kabeuli sawah, kabeuli kebon, ari urang boro-boro sawah, boro-boro kebon teu kaduga ngomean imah-imah acan. Ari batur pangajian kana hikaman geus ganti deui motor, ari urang kamari keneh nu kamari keneh bari mogok wae. Tuluy we sifat goreng sangka ka Allah. Demo lah Gusti mun teu dibabarikeun meuli motor aja moal ngaji hikamna ge lah. Budak mah sok kitu biasa sok kagerebek kan eta. Budak mah sok kitu tah. Kagerebek tuluy. Padahal tingali Gusti si anu nu boga motor heuteul jeung abdi mun ditepos sujud baloba kana abdi tuh jadi we sombong. Si anu mah tara jumahan acan abdi mah paragi jumahan. Tah ayeuna unsum pencalonan legislatif tangtos nu nyalon seueur anu pinjadieun terbatas. Sifat kadewasaan sebagai hamba Allah teh kudu maksimal di dieu. Ulah sampai orang berakhir di rumah sakit jiwa karena stres. Ikhtiar maksimalkeun. Kampanye maksimalkeun, syariat maksimalkeun, di mana geus seep ikhtiar jeung syariat maksimal sakemampuan diri, hasilna mah teu langkung Gusti, serenkeun ka Gusti. Nalika Allah teu mere, nalika urang gagal, nalika urang teu jadi, ulah goreng sangki ka Allah. Oh, Allah teh nyaaheun ka diri bisi urang bekiriweuh, bisi urang terjebak karena kesalahan nu leuwih jauh, bisi urang lincak dina salah kadeudeuh Allah matak urang diistirahatkeun ge supaya urang khusyuk ibadah. Urang mah berpikir positif ka Allah, jangan pernah berpikir negatif. Komo mikiran naon nu geus ku urang dikaluarkeun mah, waduh cenah urang geus kaluarkeun biaya bening gede. Coba amun bari teh nyalon pake meuli samun galegan. Ulah berpikir ka dieu itu matak satase nu kitu eta teh. Ngahanjakakeun naon nu ku urang geus disodakokeun. Handeueun naon nu ku urang geus dikaluarkeun. Yang sudah dikeluarkan ya biarlah keluar, lempengkeun niat, ikhlaskeun niat sedekah. Dina terjadi nage urang boga kahayang moal mubah naon disedekahkeun bakal jadi kasayan. Justru itu yang akan menjadi kekayaan di akhirat nanti.
ulah jadi goreng sangka ka Gusti ari si anu cenah kur keluaran SMA jadi adi saya sarjana gitu yang memang mah mana gitu kita mampu. Nah mampu mana saya yang situ tuh jadi sombong. Nah mampu mana saya yang situ mau kurbijilan SMA saya mah sarjana, banyak SMA mampu saya sarjana tuh mampu. Kalau mau adu skill oke silakan. Lamun debat urang jeung manehna ayo urang jeung Allah kumaha. Awas kesombongan diri tak sombong. Oh saya muda pengalaman lila di politik, saya muda anu. Waduh setan kudu ngomporan supaya orang terus sombong. Semakin sombong kita semakin katembong bubudakeun. Semakin tembong bubudakeun. Araya ieu teh. Ini jarempling. Nuhun, mudah-mudahan ulah nunutannya. Eta teh ciri sudah sifat bubudakeun kumaha atuh paman wajada dalika sajalma anu manggihan eta sifat fal ya'rif adama sidqi fi ubudiyati. Hei kudu nyaho maneh jelema-jelema sarbosanit murid-murid anu rumasa dina diri aya kene sifat tiga kitu aya kene merenggut nalika kahayang teu dicumponan eta teh adamu sidqihi fi ubudiyatihi. Eta jalma teh can bener ngaku hamba Allah can bener eta teh. Ngaku hamba Allah can bener. Ai nu bener mah ngaku hamba Allah dipernahkeun di mana we teu langkung Gusti. Dipernahkeun dina boga mangga, dipernahkeun teu boga mangga. Mama takngiranan karena semangat sebagai hamba Allah. Dipernahkeun dina beunghar mangga, rek dipernahkeun miskin mangga, rek dipernahkeun jadi menak mangga, rek dipernahkeun jadi cacah mangga, rek dipernahkeun jadi kumaha mangga. Muhammad takroba sifat hambaan kahambaan abdi ka Gusti. Nu sae mah kitu. Sekalipun Gusti maparin ka abdi kasangsaraan Muhammad tak eureun ibadah abdi ka Gusti. Sekalipun Gusti mere abdi berbagai macam penyakit dan kesulitan moal eureun abdi ibadah ka Gusti. Da ibadah abdi ka Gusti lain pada abdi beunghar, lain pada abdi boga, lain pada abdi sehat, tapi abdi sadar abdi teh hamba Allah, hamba Gusti, maka abdi ibadah ka Gusti. Ketika Gusti meleungitkeun kakayaan abdi, ketika Gusti ngaleungitkeun ka beunghar abdi, ketika Gusti ngaleungitkeun ka beungharan abdi, maka tak leungit ibadah abdi ka Gusti. Ieu teh nu dialami ku Nabi anu udur teh siapa? Nabi Ayub. Nabi Ayub. Awalna Nabi Ayub teh nabi kaya raya apa? Batur mah can bogaeun loteng, Nabi Ayub geus kadamel loteng 7 tingkat. Bahkan Syekh Sapali dina kitab Duratun Nasihin mah 11 tingkat. Batuna can gaduhkeun peternakan Nabi Ayub terus gaduh peternakan unta, peternakan sapi, peternakan kambing. Di Majelis Susaniyah bahkan Nabi Ayub termasuk jaminu perkebunan kurmana paling luas, perkebunan anggurna paling luas. Pada mau nage suur. Di sini dugi ka Bapak sejarah Nabi Ayub teh sejarah nalika gering Nabi Ayub, nalika Nabi Ayub geus bangkrut, tapi Nabi Ayub teu eureun ibadahna. Sejarahna Nabi Ayub tuh sebelum bangkrut beliau adalah seorang pengusaha sukses. Anjeunna gaduh peternakan, gaduh perkebunan, karyawanna ge seueur. Ngan ibadahna matak ngagehgerkeun malaikat, ibadahna matak ngagehgerkeun penghuni langit. Bapak-bapak sing laras ari ibadah teh di Bandungan ku malaikat. Da anu geger malaikat teh ku ibadahna urang teh aneh tuh si anu ibadahna kumaha lukang likum leo sudah geger. Ibadah terjadi jika orang mentas sekolepat pisan. Nabi Ayub ngagegerkeun malaikat. Gusti itu ngaran Ayub, ibadahna luar biasa.
cek setan wah beda we bunghar getos teh Ayub ibadah beda we loba hartana beda we loba kebonna beda we bunghar mun dibere miskin mah can karuhan ibadah lah di Ayub. Insya Allah Ayub itu hamba kami lain hamba harta. Iya dicoba Gusti arek masuk da anjeun moal mampu nyesatkeun jalma nu kami diberi hidayah eta setan diberi angin gitu dina kitab Majelis Susania mimiti nu diduruk teh perkebunan anggur dibakar sadaya ratusan hektar kebun anggur nu Nabi Ayub hancur sadaya geus hancur teh eta si setan nu ngabakar teh nyerupakeun karyawan Nabi Ayub datang ke Nabi Ayub ngadeheus aduh cenah Gusti laporan aya naon man perkebunan nu salira hancur aya nu ngaduru seep sadaya perkebunan anggur kumaha Nabi Ayub innalillahi wa inna ilaihi rajiun kawit kaget ti Allah ayeuna dicanak deui ku nu kagungan mangga kahayang setan mah Ayub teh amok-amokan kahayang setan mah Ayub teh tuluy mepuskeun HP mun ayeuna mah kitu. Apapeukeun gas, brek ini jika bos-bos zaman ayeuna kitu tah film. Kahayang mah kitu tah. Tuluy ya buku-buku na meja teh dieret geuning kitu tah. Kahayang mah kitu PRB jika na film. Cek setan teh ngemancing supaya Ayub ngamuk. Ih kalaka innalillahi. Salat teu robah, ibadah teu robah. Iya jelema cenah kabina-bina teuing badegong dituruk deui ku aing cenah kebon kormana dibakar deui kebon kormana seet ratusan hektar laporan deui kan geus laporan bebeja cenah kebon kormana seet dengan harapan Nabi Ayub amuk-amukan tapi Nabi Ayub kumaha innalillahi wa inna ilaihi rajiun kami teh ti Allah milik Allah, wih deka Gusti Allah. Eta si setan asa dicogadok, kurang ajar ieu cenah jelema. Didaekeun poho kanu ngaran Allah. Sugan ku dituruk cenah kebon ontakna terbakar. Sapina terbakar, domana terbakar, seep sadaya pakaian Nabi Ayub seep sadaya. Bahkan terakhir Nabi Ayub imahna nu 7 lantai teh diruntuhkeun ka penungaran setan bro hancur budakna maot sadaya nu nyesak Nabi Ayub jeung bojona laporan aduh cilaka Gusti naon bumi ge runtuh kahayang Nabi Ayub amuk-amukan ieu teuing Gusti nasib teh tak kahayang mah kitu asa kabina-bina teh pan abdi teh tukang salat Gusti, pan abdi tukang ibadah Gusti. Gusti meuli kabina-bina da eueuh nah teh Nabi Ayub eueuh dunya saeutik-eutik acan. Nah teh Nabi Ayub eueuh kanyaah kana materi nu aya mah sifat kehambaan. Kuring mah kana ge hamba Allah, disokot deui kudu bogana mangga teh teuing. Ulah-ulah ukur sagala harta banda jeung anak. Kuring sorangan aya di sana kudu gaduh mangga. Eta setan ngambek ditiup irung Nabi Ayub eta ku setan kabina-bina teh bedegong isi jelema teh sakitu geus dibangkrutkeun ku aya sugan rek tersesat sugan arek ngamuk sugan arek poho ka Gusti Allah tetep ditiup irungna tah atuh ditiup ku setan panas Nabi Ayub saawak-awak gering Nabi Ayub cek Nabi Ayub setan maneh bisa nyokot harta banda kami maneh bisa ngancurkeun kulawarga kami maneh bisa ngancurkeun jasad kami tapi maneh moal bisa ngancurkeun hate kami anu pinuh ku zikir ka Allah sok cabut nyawa kami tapi moal bisa nyabut iman dina hate kami eta sifat kahambaan Ayub terobi sugan tayna korban hargetol ibadah aya geus miskin mah jadi ibadah henteu Nabi Ayub tetap istiqomah dina ibadah tah ai hamba Allah mah kitu itu hamba Allah nu sejati eta getos teh ngawuruk peda we keur
geus ngetik mah ditepurun ngawurukna. Nah itu bukan hamba Allah, itu hamba santri. Getosok teh ibadah pedawe ke hartana loba dibere beak harta teh jumahan acan. Hamba Allah ketika gaduh jeung teu gaduh sami. Abi yakin jamaah hikam sadayana hamba-hamba Allah. Semangat ngaji hikam, semangat zikir ke Allah, semangat ibadah lain pedah keur senang. Lain pedah keur boga, meusing dina pareukeun teu boga Muhammad takeun ibadah. Itu hamba Allah. Nabi Ayub mah dugi ka diwartoskeun cenah. Gering dipikeun kajarian, nah tempat terlalu nya. Da sanajan Nabi gering ge henteu matak ngirangan sifat kamulyaanan. Jadi gering na ge sanes gering anu matak jadi hina ngaragrakeun martabat kanabian. Ceuk sapali riwayat mah dina kitab anu sanes enak dina Ukudulujen mah Nabi Ayub nepi ka dibuang kajarian na Ukudulujen. Mung dina kitab tauhid mah jadi geringna Nabi Ayub teh da jerawan kulit luaran daging. Jadi di pandangan umum Nabi Ayub sehat. Dina kitab Ukud mah nya nepi ka lamun rek salat cenah dicabutan bilatung teh heula rapi salat asukeun deui. Aduh eta mah nya Nabi nyut ku bilatung. Ulah-ulah Nabi ayeuna mah kiai we ajengan gudug huluna ada bapak ayu. Nah, sababna hina. Khutbah teh teu naon bilatung teh heula dina mimbar. Geus rapi asup-asupkeun deui kana sirah. Wah jangan gudug bener kitu kan. Ya Nabi panjaya Nabi lebih kahina kami Nabi lebih cenah kajarian cenah. Henteu. Jadi udur Nabi Ayub adalah pujian di Allah dan tidak menjatuhkan kehormatan sebagai nabi. Tetap sebagai Nabi Ayub tidak jatuh kepada udurna. Nabi gering ngalaman gering nabi-nabi ngan geringna nabi teu mata karagrakeun kana martabat kanabian. Ya gering nu biasa da manusia. Kisah Nabi Ayub yang ngabuktikeun Ayub hamba Allah. Ieu ka bapa ka ibu kade. Ai keur lega sawah getol ibadah ai geus beak sawah jadi kebluk ibadah itu bukan hamba Allah. Tapi hamba dunia. Demo ka Allah sarua. Kabubudakeun teh kitu. Oh jadi maneh mah nya getosok teh ibadah ka kami beda we sagala loba. Ku kami dicabut ka pamere geuning jadi eureun ibadah teh. Budak kan gitu mah. Mangkat sote pengajian ai kabere berkat. Ai teu kabere snack amok-amok ka. Njaka cenah mangkat ngaji batu kabere snack urang mah henteu. Budak eta teh. Ai mawa henteu ai balik ka yang mawa geura. Sok aing teh beh batur nu kitu. Ai di beh dieu mah insyaallah mah pati beda. Itu kebagian snack, itu kebagian cai teh nyalahkeun ka panitia. Hukum teu mahi. Tok usum raja, usum mulut sok loba nu pangaosan gitu. Terbuka di mana-mana. Aya nu kabagian, aya nu henteu. Ai sifatna geus hamba Allah mah da abdi mah ka dieu sanes hayang seneng. Kabagian syukur teu wae mah tak ngarobi kana kahusuan laos. Tah eta mah hamba Allah dewasa nu kitu. Ayo urang mah ngaji deui teu hareup mah bohan aing kamari teu kebagian snack. Nyeri, hati nyeri budak gitu mah. Pundungan. Punungan budak gitu mah budak. Pundungan. Teh lain beja kapungkur aya. Nyarios kapun bojo abi cenah disakirakeun kunaon kitu batu-batu kabagi abi mah henteu diliwat kudu ngabagi teh mun teu kacirieun sebenarnya ngabagi ge budak kampura we ulah dibeda-beda cenah sarua ngadengkeun ya Allah aya nu kitu bari kolot eta teh cek abi teh ge atuh urang milarian mah bungkus orang anturkeun ka imahna nyieun we snack anturkeun diantarkeun mah jadi asa sungkun gitu teh da cenah sanes hoyong ti Pak Haji hoyong tina kamari tina muludan tina rajabah nya teu da mah eko al dilolongkeun mah budak ngabagikeun anak-anak teu katempo mah jeung jelema badago ge na geus kudu kaliwat mah sing hadesan kawe ka Gusti eueuh rezeki abdi beureuh tina rajaban mah kitu urang pamere eueuh ya ku Gusti we anak-anak kaliwat.
dibagikan tipih kidul palebah dia behak kadinya teh pindah ke kalen bagikan ti kalen behak ieu pas teh bagian di tengah-tengah dibagi ti dua behak kita ulah goreng salah ka Gusti karena kitu ge urang teh rezeki di dieu ai hamba Allah mah merenggut kan teu kabagian wios mangarajengkeun wios da maksa lagi bade ngaos tujuh ngaos kupingkeun mah wios teu kabagian mamut wios kabagian ilmu abdi tuh ai hamba Allah dewasa ieu paparakat mah ngaji deui aing tong hareupeun ulah ngaji deui ibu mengaji maka sing loba jadi mesti teu kabeh ge mawa ieu ngawas-was ngopi tapi dia teh sebenarnya mah teu pira permainan setan da mesti kabagi teh sing dahar ieu teh sebenarnya mah ngan eta mah setan ya asup kana hati dipermainkeun supaya ngamuk urang supaya ngagagalkeun ganjaran ngaos urang cing emutan da kadang-kadang kan geus cenah teh pira kan hareuna teh nya da lah ai ngaran-ngaran da hareun raja Bandung mah jajabun jarang nu mewah jarang semprong bari oge makroni mohon snack biasa snack murahan tapi emosiun dalam untuk kabagian teh gede kecil asa disakirakeun setan mengaruhkan karena diri setan kade padahal mau dibere lagi mana dipurang iya teh ibu ayo asa dikina asa naon perasaannya tadi setan ngomporan ieu Pak maneh teh jelema gede maneh teh terkemuka nya disapirakeun snack itu kabeh Duh, emosi eta permainan setan. Kali hati-hati kalah. Iya, dina diri orang kade. Setan selalu masuk ke dalam tubuh kita untuk mengacaukan ganjaran kita, mengacaukan ibadah kita. Jika perolehan ibadah orang teh jadi hancur gara-gara kacau ku setan. Geus marek mangkat hoream digoda ku setan. Di jalan digoda ku setan. Eta geus nepi anger. Setan mah eureun. Sing pika kumaha ge salagi urang can jadi hamba setan. Setan terus akan berusaha menggagalkan ibadah kita. Mudah-mudahan orang mah ulah seperti itu. Ilamun orang ngagaduhan sifat kabudakan dari kumaha nya. Ada musyrikihi bi ubudiyatihi wa annahu tupeliyun baina ahlillah anjeun teh bubudakeun hareupeun Allah bi idaatihi maqamatihim wa huwa lam yu'ahlilaha. Anjeun teh geus ngaku hamba Allah di antara hamba-hamba Allah padahal anjeun can jadi ahli Allah. Eta teh naon mun kasebutna teh? Alhasil kesimpulanna mah eta teh ngaku wungkul we hamba Allah daripada can pantas jadi hamba Allah gitu teh. Mujarradu dakwah naam. Eta mah ngaku wungkul hamba Allah daripada can pantas jadi hamba Allah. Gusti nu agung makanya orang pan aman-amananya ngaku hamba Allah lamun sedekah yang disebut ikhlas ya kan disebut ngaran teh embung hamba Allah tapi nalika teu boga duit amuk-amuk kan nya ya hamba Allah gitu hamba Allah tapi nalika gagal panen amuk-amuk kan nya hamba Allah gitu ikut panen raya wah berseri-seri ya beko eta orang merengut ya hamba Allah merengut cing ieu nu ala diri dia geus jadi hamba Allah kira-kira orangnya banyak lah ada geus sok aya kene sifat maranggut nalika ku Allah disungkerat gitu aya Allah akbar si Pak RW ya orang dagang mangkat esek teu hasil datang ke hujan pada banjir lapakna aya ngamak normal jadi urang teh masih kira can bisa jadi hamba Allah. Aya nu kamari parda runtuh ayeuna hideung bari aya nu amak-amakan wah panik aduh kumaha ku dieu pare wah udah geus asa nu ngawa kumaha ku ieu teh sakana urang sistem kauna kaheula dulu amuk-amukan saya Allahu akbar eta teh can jadi hamba Allah kubudakeun yang budak teh kau teu dibere duit teh mah mama atuh beto jajan teh mama kumaha ku ieu mungkin aku dengan pesan bapak si bapak lihat mama tuh kamu tukang esek yang mangkat mama budaknya sok gitunya ini kamari kisah budak lu ngamuk teh ayang jajan tukang dagangnya ngeloyong wae teureun wah kamu tak urang kitu jiga teh
budak lah paling 5 tahun atau 4 tahun hayang es mang antosan ting kadeng ieu ting beak es nate sahabat budak ke jero minta duit es na ngageuleuyang tuh 5 mangkak kuak teh walah eta mah 45 menit dihitung gua jam-jaman eta beli gas eta gas untuk turun-turun eta aduh ieu budak menjadi Korea teh hebat 45 menit eta tegangan tinggi wah budak karantong ke kada budak namun bapak kita teh budak tekop teu dibere kumaha Gusti teh ieu tuh batu-batu geus padel abi can kan batu geus tebal tepok geus darah di urang can ieu kumaha tukang traktor teh teu bisanya wih kalau jarekan tukang traktor si tukang traktor kantun paju kene ku ibu nyelira mah angkat traktor sakaeun amak-amakan precah dipaju jeung kunaon loba jelema parebut hancengan gelut parebut ieu lapak parkir pasea teh kabeh ge budak teh dalam main hamba Allah nu sejati mah amak-amakan dari segi malain tidinya ti Allah tah jadi kajian hikam teh gitu tah mendewasakan diri urang teh ulah umur hungkul nu ngolotan ai hate teh kabawa kolot hate si kabawa kolot ku hikam ulah budakeun wae kata sih teh Allahu Akbar kitu tah da mesin didugi ka handap ke kadinya larina urang mencetak diri sing jadi hamba Allah nu sabener-benerna insyaallah mudah-mudahan Bapak Ibu sadaya setahap demi setahap sedikit demi sedikit ku sering ngaos hikam sing jadi hamba Allah anu salaras-laras. Undangan di jamaah panitia roadshow kajian hikam sami rasakeun hanca enjing malam Ahad tempatnya di Masjidna Pak Amil Maridi lah nu tos populer Pak Amil Maridi di alumni Ustadz Kholis malam Ahad ya Sabtu malam Ahad ini nu bade menang di Banjarsari iraha oke kalau bisi hilapeun di Mei tempatnya di mana anu engke mah enjing malam Ahad ibu kajian hikam roadshow malam Ahad enjing Sabtu malam Ahad alina kan Jumat enjing Sabtu tah malam Ahad mengina tempatnya di Cimantri Cilangkap di pas masjidna Pak Amil Maridi diantos sadayana mangga seperti biasa bae kajian hikam roadshow engke hiji Mei di Banjarsari di Marginam blok Balong di blok Balong lan eta paling kiduleun ka Ude nami teh Cilangkap eta teh Cinang hayu keneh di dieu teh ka kitu jalan ka pom bensin eta panginten undangan sekaligus pengumuman mudah-mudahan dina waktosna ya Allah titip jamaah abdi sadaya Gusti ieu jamaah nu hadir bing-bing manahna ya Allah bing-bing kolpuna jaga tina godaan-godaan setan jaga tina pengaruh-pengaruh setan aranjeunna berlaku tidak sopan ka Gusti sanes ngalanggar aturan Gusti namung balas terang teu acan terang jika kumaha sebagai sifat hamba Allah ka Gusti Allah salami ieu Gusti mungkin ningali jamaah abdi aya nu amek-amekan nalika keur dipaparinan cocoba ku Gusti aya nu amek-amekan nalika dibere kasulitan ku Gusti aya nu amek-amekan nalika dibere hal-hal anu teu sapagoros sareng kahoyong hapunten Gusti sanes ngabangkang ka Gusti namun eta mah tina ogohan sifat kabudakan ka Gusti ogona ka Gusti hapunten ya Allah Allahumma shalli wa sallim wa barik amin alhamdulillahi rabbil alamin hamda syakirin wa hamda naimin wa hamda yuwafi ni'amah wa yukafi mazidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim alimi sultanik
Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad. Allahumma ighfir lana ya Ghafur, Allahumma arhamna ya Rahman, Allahumma asturna ya Sattar, Allahumma arzuqna ya Razzaq, Allahumma hdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Birahmatika ya arhamar rahimin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah.